Bismillahirrahmanirrahim. Wa auratud dzakari jeung ari auratna lalaki. Ma eta perkara baina surrotihi antara bujalna eta dakar waruk batihi jeung tuurna eta dakar. Wa kada jeung nyakitu deui al amatu ari auratna amat. Jadi status amat awe lagi. Awewe. Jadi status auratnya seorang perempuan belian atau perempuan amat yang sekarang masih eueuh cuman baheula. Itu sama seperti laki. Ma baina surah wan rukbah. Sesuatu antara tuur jeung bujal. Nah, yang jadi catatan adalah lain surah jeung rukbah tapi naonna? Ma. Sesuatu antara tuur jeung bujal. Jadi versi fikih. Jadi aurat laki-laki itu sesuatu antara tuur jeung bujal. Jadi lain bujal jeung tuurna. Awas, jangan salah paham. Jadi sesuatu antara tangan orang jeung tangan orang naon? Kita, maka tangan tidak terbawa. Maka aurat laki-laki itu ma baina surah wa rukbah. Sesuatu antara bujal jeung tuur. Maka tuur jeung bujal kawawa teu? Henteu, karena tinggali ma baina surah wa rukbah. Sesuatu antara tuur jeung bujal. Jadi aurat laki-laki itu sajengkal tina bujal, sasiku tina tuur eta auratna. Nah, itu versi fikih. Maka kumaha ketika menyikapi kita dalam salat, maka ulah make fikih hungkul, pakai usul fikih. Wa huwa ma la yatimul wujuh illa bihi fa huwa wajibun. Sesuatu yang menyempurnakan wajib maka terbawa wajib. Ma la yatimul aurat fa huwa auratun. Sesuatu yang menyempurnakan aurat maka terbawa aurat. Maka kolaborasi antara fikih dan usul fikih, sepakatlah para ulama menjadikan tuur jeung bujal diasupkeun kana definisi aurat. Awas dah. Jadi cek fikih manaon? Cek fikih yang aurat itu hanya naon wungkul, hanya sesuatu na wungkul. Tuur jeung bujal teka bawa. Tapi kolaborasikan dengan usul fikih, malayatimul aurat wa auratu. Masih sakit. Begitu juga amat. Amat itu perempuan belian. Keun eta mah tong dibahas zaman ayeuna geus naon? Geus amat. Tapi intinya aurat amat itu sama dengan laki-laki. Wa auratul hurrati jeung ari auratna awewe merdeka fi sholati dina salat. Ma eta perkara siwa wajhiha kecuali raraina eta mar'ah atau hurrah. Ma eta perkara siwa wajhiha salianti raraina eta hurrah wa kafaiha jeung telapak tanganna eta hurrah. Wa kafaiha jeung telapak tanganna hurrah. Dhahron eta luarna wa batnan jeung jerona. Ilal kauaini napika dua pigelangan. Napika dua pigelangan. Awas ya, keur salat. Yang banyak masalah, awas ini pakai kerudung seperti ini, itu dalam salat aurat. Kenapa? Karena aurat itu adalah wajah dan telapak tangan. Yang dinamakan wajah min mana biti sa'rir rasi ila mana bitilah lahi timimiti tumbuh nabuuk nepika tumbuhna naon janggot. Jadi di dieu. Jadi kalau dalam salat yang banyak permasalahan di urang make mukena awewe sok di dieu. Ya kan? Kalau banyak kan di dieu. Padahal kalau perempuan pakai telekung, ya pakai mukena, itu kalau salat kan taruh di sini loh bana. Sedangkan ini aurat bukan? Aurat. Jadi kalau sedang salat ulah ngagaya. Keur salat mah urang nyaharep ka Gusti Allah, maka tunda mukena di dieu. Makana zaman engke mah kudu aya ngadesain jiga helm gini. Jadi mukena teh kudu aya nu helm kan, aya nu kitu nya. Pernyakop kana ieu. Nah, harus seperti itu karena bukan ditakutkan ini aurat. Karena ini bukan batasan wajah. Wajah itu min manabiti sa'rirasi ila manabitil lahi timimiti tumbuh buuk, ditungtungnya juga pas ituna kan sampai tumbuh jangkot di sini. Berarti ini aurat. Maka kalau ditakutkan kalau kita sholat, perempuan sholat telekung atau mukena di dia itu terbuka. Percandai kabuka usik-usik.
nya ruku sujud kan kalau sih kebuka deh maka leher katempo maka itu naon batal salat sehari tahun gitu namun ditutupan. Itu ke salat. Dan 2 telapak tangan dohron wa batinan. Oh, berarti kabeh. Jadi cek di dia awas telapak tangan kecuali wakafaiha dohron wabatin anjek di dia mah yang dimaksud dengan naon? Yang dimaksud dengan ya, tafaih itu adalah dohron wabatinan. Ya. Di dalam salat ini kan ada kan? Kalau definisi batal wudu ini berbeda. Kalau definisi nyentuh bobogaan itu definisi telapak tangan mana? Dohron wungkul. Batin wungkul. Ini telapak tangan. Jadi kalau menyentuh bobogaan, menyentuh kemaluan itu kalau pakai dohron itu tidak batal. Karena yang jadi ukurannya menyentuh sesuatu aurat itu batal wudu kalau dengan kafaih bagian dohirna. Bagian naon bagian jerokna batnan teh iya nya jerokna. Nah kalau dohron tonggongna itu tidak batal. Jadi lamun laki gatel gagaro make ieu digesek-gesek gitu. Itu batal. Nah, kalau dalam salat berbeda, tinggali dalam salat masih wawajiha wa kafaya dohron wabatina. Jadi dalam salat itu perempuan tidak apa-apa lihat karena ini bukan aurat. Cek tadi karena aurat awewe merdeka ketika salat adalah segala sesuatu si wawajiha wa kafai dohron wabatina. Jadi perempuan ketika salat katingali telapak tangan itu tidak apa. Itu bukan aurat. Sedang salat kelihatan tonggongna itu tidak apa karena di dia elmela dohron wabatina. Nah berbeda di luar salat. Kumaha lamun di luar salat amma auratul hurrati anapun ari aurat awewe merdeka kharijas salati dina luareun salat. Tuh tingali amma auratul hurrati anapun ari auratna awewe merdeka kharijas salati di luareun salat fajami'u badaniha eta sakabeh awakna eta awewe. Nah ini madhab syafi'i yang asli. Orsinil madhab syafi'i, perempuan di luar sholat itu seluruhnya aurat. Banget aurat lain. Aurat. Makanya kita itu dalam bermadhab masalah tutup aurat itu tidak kembali kepada madhab Imam Syafi'i sebenarnya. Karena dalam madhab Imam Syafi'i, kharijas sholati auratul mar'ati jafajami'u badaniha. Seluruh tubuh perempuan di luar sholat itu walaupun nanti ada yang menaksis anu ngecualikeun kecuali naon fit ta'lim dina ngaji itu bukan aurat atau naon dina fil muamalah contoh fil nikaah dina masalah pernikahan lamun aya nu ngalamar itu boleh dibukakeun naon cadar. Sedangkan lagi-lagi ini sulit menerangkan ini karena ini adalah pemahaman mazhab Syafi'i yang di Indonesia mayoritas bahkan pesantren pun tidak make. Dia temakai naon tidak memakai madhabmu iya padahal ini madhab Imam Asy-Syafi'i. Di dalam madhab Imam Asy-Syafi'i itu perempuan merdeka itu aurat ketika sholat hanya naon seluruh badan kecuali wajah dan 2 telapak tangan. Kharijas shalah fajami'u badaniha di luar sholat sakabe awak. Jadi mata ke aurat. Da di dieu teu make embel-embel. Lamun hayang bener-bener ngamalkeun karena ilmu ieu yang notabene adalah mazhab Asy-Syafi'i, perempuan harus menutup seluruh badannya, matana di kacamataan hidung. Nah, itu harus seperti itu sebenarnya. Tapi lagi-lagi kembali, problem di orang itu memang dengan kebijakan para ulamanya dalam hal ini murid para wali songo baheulanya para ulama-ulama itu tidak mengkategorikan tidak mempraktekkan dalam bab aurat itu aurat perempuan merdeka itu nuturkeun karena mazhab Asy-Syafi'i. Dan ini oleh sebagian ulama dianggap rancu. Dianggap rancu kumaha? Ayeuna ibadah, salat ibadah lain. Berarti kalau kharijah salat lain ibadah. Nah, dina ibadah menang nembongkeun beungeut, tapi di luar ibadah teu meunang nembongkeun beungeut. Sedangkan salat itu ibadatul khos, ibadah anu tangtu. Sedangkan di luar sholat itu ibadatul ibadah anu umum. Kuduna ada perlakuan khusus itu di ibadah yang khusus. Ini kritikan apa? Kritikan
murid Imam Asy-Syafi'i kepada Imam Asy-Syafi'i. Makanya Imam Ibnu Hambal itu tidak menargetkan muka dan telapak tangan perempuan itu sama. Jadi rek dina salat, rek di luar salat, Imam Ibnu Hambal berpendapat bahwa aurat perempuan itu adalah ma siwal wajhi wal kafaiha. Ma siwal wajhiha wa kafaiha. Sesuatu kecuali wajah dan makanya di sini kita harus meyakini bahwa pendapat inilah yang kita pakai, yang kita amalkan. Lain pendapat mata Imam Asy-Syafi'i. Wa auratuha jeung ari auratna awewe merdeka hurrah fil kholwati dina nalika nyepen teh naon kholwat itu bersemedi kersorangan lah gitu. Fil kholwati nalika keur nyepen kadakari eta seperti lalaki. Naon teh ma baina surrah war rukbah. Aurat perempuan ketika keur di kamar sorangan, aurat perempuan ketika keur mandi sekalipun itu awas ma baina surrah war rukbah. Maka sebenarnya kalau kita ingin benar-benar mengamalkan tentang ilmu aurat, itu awewe lalaki mandi tong talanjang bulan. Kudu ditutupan naonna? Ma baina surrah war rukbah. Lalaki mandi kudu make selempa, lamun bener-bener hayang naon, bener-bener ngamalkeun ilmu aurat. Tapi lagi-lagi tidak semua yang kita amalkan itu mengacu kepada mazhab Asy-Syafi'i. Dan itu disebutnya namanya kaidah intiqalul madhab. Apa arti intiqalul madhab? Pindah madhab. Seperti ketika kita berangkat ke Mekah misalnya. Di Mekah kan kita tidak menggunakan mazhab Asy-Syafi'i, di antaranya bersentuhan kulit ketika di Mekah itu tidak batal. Di urang maka batal. Wal auratu jeung ari ngaran aurat lugotan cek lugot an-naqsu eta kurang. Wal auratu jeung ari ngaran aurat lugotan cek lugot an-naqsu eta kurang. Watut laku jeung dimutlakeun. Watut laku jeung dimutlakeun syar'an cek syara, watut laku jeung dimuliakeun eta aurat syar'an cek syara. Cicak. Salim. Syar'an cek syara an-naqsu mana bieu teh. Alama netepan kana perkara yajibu anu wajib naon satruhu nutupanan eta ma. Alama netepan kana perkara yajibu anu wajib naon satruhu nutupanana eta ma. Jadi yang dinamakan aurat itu adalah sesuatu yang wajib ditutup, itu namanya aurat. Jadi secara umum aurat itu secara yang sesuatu yang wajib ditutup. Jika aib batur tong dibolehkan kan aurat. Ini yang jadi terkadang jadi naon? Ari aurat ditutupan, ari ngomongkeun batur hayu padahal ngomongkeun batur teh itu aurat, mengumbar aib itu aurat. Ini kan tidak sedikit urang ulah kakak batur. Ari tiung make, ari jubah make, ari naon pakaian santri ada ngomongkeun batur teu eureun. Padahal mana yang pakai tiung nutupan aurat. Ari ngomongkeun batur eta ge aurat sarua. Karena yang dinamakan aurat adalah apa? Ma yajibu ala satrihi, sesuatu yang wajib ditutupan. Wajib ditutupan. Wal huwa jeung ari ngaran wa huwa jeung ari kana aurat kana tutlaku. Aurat al muradu anu dimaksud huna di dieu. Wa huwa jeung ari ngaran aurat al muradu anu dimaksud huna di dieu. Wa alama jeung netepan kana perkara yahrumu anu haram naon nadruhu ningalina ma. Alama netepan kana perkara yahrumu anu haram naon nadruhu ningalina eta ma. Jadi dua opsina dua definisi aurat itu. Satu yang tergolong aurat itu sesuatu yang wajib kita tutupin. Faktor kedua, sesuatu yang haram dilihat itu aurat.
Wa dzakaro jeung nyaritakeun hu kana ieu ma saha al ashabu pirang-pirang sahabat fi kitabin nikahi dina bab nikah, dina kitab nikah. Jadi penjelasan panjang lebarna tentang masalah naon hukmul aurat dan kismul aurat, bagian-bagian aurat eta dibahas dina bab nikah. Wasalisu jeung ari nomor katiluna al wuqufu eta ngajedog. Al wuqufu eta cicing ala makanin dina tempat tohirin anu suci ieu teh keur ngajelaskeun naon euy syarat salat. Wasalisu jeung ari nomor katiluna al wuqufu eta cicing ala makanin tohirin dina tempat anu suci. Falatasihu maka teu sah naon salatu saksin tareh teuing teu. Hah? Tareh teuing enggak? Falatasihu maka henteu sah naon salatu saksin salatna hiji jalma bila yulako anu ngantelan sa naon ba'du badanihi sebagian awakna si sahos naon ba'du badanihi sawareh awakna si sahos au libasihi atawa pakaianna si sahos au ayam Adik au libasi atawa pakaianna si sahos najasatan kana najis fi qiyamin dina keur ngadeg au qu'udin atawa diuk au ruku'in atawa ruku' au sujudin atawa sujud. Sekamari teh ya. Yang wajib suci kita pastikan wajib suci sebelum kita sholat. Karena apa? Karena syarat itu sesuatu yang harus ada sebelum melakukan sholat. Maka kita pastikan tempat yang akan kita antelkeun ketika sholat itu dalam keadaan suci. Hiji fil qiyam ngadeg berarti dina posisi telapak kaki orang itu pastikan itu suci. Yang kedua fil qu'ud dina waktu diuk berarti pastikan ketika kita duduk itu tempat suci. Fi sujud dina waktu keur sujud. Fi ruku' meureun sarua dengan naon jiga ngadeg sabab keur ruku teh anu nincak kana tempat salat naon dua telapak kaki itu pastikan suci. Warabi'u jeung ari nomor kaopatna al ilmu eta apal bidukhulil waqti kana asupna waktu warabi'u jeung ari nomor kaopatna al ilmu eta apal bidukhulil waqti kana asupna waktu audonnin atawa naon nyangka dukhulahu kana asupna waktu audonnin atawa nyangka dukhulahu kana asupna waktu bil ijtihadi kalawan ijtihad falau shallama kalamun salat si jalma bi ghairi dzalika ku henteuna ijtihad. Walau shallama kalamun salat si jalma bi ghairi dzalika ku henteuna ijtihad lam tasih maka teu sah naon salatuhu salatna si eman. Lam tasih maka teu sah naon salatuhu salatna si eman. Wa in sadaqa jeung sanajan meneran naon al waktu. Wa in sadaqa jeung sanajan meneran naon al waktu. Kieu. Dalam ibadah itu terbagi dua. Satu ubudiyah, dua muamalah. Dalam muamalah dan ubudiyah itu faktor utamanya, faktor menentukan sah atau tidak itu beda. Ada yang disebut dengan nafsul amri, ada yang disebut dengan donul mukalaf. Contoh dina jual beli, namanya kadinya. Dalam jual beli itu tidak cukup yakin, harus ada akad ijab qabul. Yakin bala-bala 500 golerkeun duit cokot bala-bala, maka secara hukum asal tidak sah karena walaupun yakin dan walaupun meneran pasti itu bala-bala goceng, pasti dan 1 menit sebelumnya orang beli. Arti itu. Maka menit yang kedua kita kembali ke situ,
Oh iya tadi bala-bala 500, masa sekarang naik 1000 dalam satu menit kan tidak mungkin. Golerkan duit, nak cokot bala-bala nak, maka dalam hukum jual beli itu tidak sah. Kenapa? Karena dalam jual beli aya harus beberapa minimal aya 4 faktor. Hiji kudu antarodin. Silih hirdo wan. Cukup deh, ente. Yang kedua ada ta'awun, silih tulungan. Yang ketiga ada namanya akad ijab qabul. Yang keempat ada namanya yadan biadin, tampan tinampan, nampi barangna ieu artosna. Ceuk nu boga nampi artosna ieu barangna, nyanggakeun barangna. Tah itu ijab qabul yadan biadin. Harus seperti itu. Maka tapi hukum itu berkembang. Karena sulit untuk mengamalkan sesuatu yang 4 faktor tadi. Belanja di Shopee. Tahun, oke, masuk. Antarodin, masuk. Tapi ya dan biadin yang ijab qabul tidak mungkin masuk. Orang ijab qabul jeung sah. Sedangkan ijab qabul syaratnya adalah harus sama-sama berakal. Orang jeung Shopee berakal. Neng Shopee udah berakal. Di Shopee mah. Ya tidak, maka dalam jual beli, makanya apa? Hukum fikih itu selalu berkembang. Makanya Allah dan Rasulnya ketika menjelaskan fikih selalu menggunakan fi'il mudhari, yufaqihu Fiddin. Ini menandakan bahwa fi'il mudhari itu kontinuitas, berubah setiap waktu kumaha kebijakan ijtihad para ulama. Jadi tidak bisa orang selalu menerapkan hukum non. Tidak bisa kita tidak menerapkan hukum kontemporer fikih, nggak bisa. Jadi fikih kontemporer itu harus dipakai. Karena kalau kita mengacu pada fikih yang bukan kontemporer, itu nggak selamanya sulit kita untuk menemukan akad yang benar. Orang ijab qabul jeung mesin, sup duit keluar karena mesin, sup asup ke naon, duit karena mesin, keluar Coca-Cola, Fanta dan lain sebagainya. Orang ijab qabul tuh, tejeng mesin, ngobrol tejeng mesin, ente. Nah tawa, ya dan biadin tuh, ente ada terbuka lengan. Maka eta dikiaskeun makna ijab qabul cukup dengan kita tahu harga dan kita ngasihkan jumlah harga. Ya dan biadin cukup naon, cukup adanya kesepakatan bahwa orang ngasupkeun duit kana mesin disepakat. Itu ge si mesin otomatis ngaluarkeun dahareun ku urang di hayang di urang macan aya di luar negeri mah geus aya ngasupkeun duit keluar dahareun. Nah kembali kepada sholat. Kalau sholat ini nggak cukup dengan apa? Dengan akad, harus yakin. Contoh tadi teh ya naon tinggal bahasana walau sodaqa al waktu sanajan meneran cek si Akbar teh asa geus lohor tapi can yakin. Berarti asa masih mendekati naon? Aya waham, aya sak, aya don, aya yakin. Waham itu kadarnya 25%. Kalau sak itu 50%. Makanya semen 1 sak. 1 sak itu 50 kilo. Jadi lamun meuli semen 2 sak, meulina saya yakin. Lain 2 sak. Ya kan? Aya don 75%. Nah ini fikih cukup syarat masuk ranah fikih dengan don. Karena al-fiqhiyatu don niatun. Fikih itu sifatnya doniyah, prasangka. Sallu kama ra'aitumuni usolli, cek Rasul. Salatlah kalian seperti kalian melihat kami salat. Ningali teh orang Rasul salat? Henteu, maka maknana ro'a itu af'alul qulub. Yakinkeun, donkeun bahwa benar Rasul teh kaos kieu salatna. Makanya keyakinan setiap orang berbeda. Oleh karena itu berimbaslah kepada setiap orang salatnya berbeda. Madhab Maliki ma Allahu Akbar irsalul yaddi. Ngalepaskeun leungeun urang mah Allahu Akbar sedekap. Imam Syafi'i mah di dieu imam non ada yang berpendapat di sini. Imam Syafi'i mah rada kahandap, Imam Nawawi mah rada ka dieu. Itu beda. Karena apa? Karena keyakinan seseorang kepada salatnya Nabi itu berbeda. Kenapa? Karena orang teu ningali Rasul salat. Maka inilah pentingnya ulama di dinya. Ya Allah, ini salat hayang cek Nabi bae. Ngan ningali deuk urang ka Nabi gitu. Cek si Akbar teh asa geus lohor ieu teh. Meureun lah sugan. Nah, sugan berarti kan enggak masuk derajat don, tidak masuk 75%. Berarti masih prasangka. Salat teh si Akbar teh. Ari pas keur salat karena hukumnya prasangka sanajan naon urang tadi salat kasih makmu kasih report urang tadi salat bener teh ieu dihasup lohor geus lah geus jam 2. Nah salatnya si Akbar itu sah lam tasih maka tidak sah. Kenapa? Karena sifat prasangkanya Akbar ketika menentukan waktu
Zuhur itu dalam keadaan ragu-ragu. Sedangkan ragu-ragu itu bukan istinbatul hukum, tidak bisa dijadikan landasan hukum. Kumalamun kia yakin nama, tapi walaupun ketika naon, ketika kita tahu itu tidak sah, tidak meneran. Contoh, si Akbar salat duhur, Allah Akbar salat selesai beres, yakinlah itu waktu duhur. Ari poe isuk cek siripot, amane kamari salat naon, lohor, ari maneh lohor jam 10 kene. Tapi tetap itu salatnya sah. Kenapa? Ketika Akbar salat meyakini itu waktu duhur. Nah yakin nasi Akbar zuhur sanajan menera waktunya yang jelasnya cek siripot eta salah da jam 10 itu salatna teu kudu i'adatus salat, teu kudu dibalikan di salatna. Sah dianggapna sah salat nu kamari. Kenapa? Karena melalui naon tadi wajibus dan falau shalla bi ghairi dzalika lam tasi salatuhu. Karena ini melalui naon? Melalui bil ijtihad dengan ijtihad. Ari ijtihad naon? Bersungguh-sungguh. Yakin orang nanya itu teh lohor cek si Akbar teh ternyata poe isuk atau setahun kemudian karek apal bahwa eta urang lohor teh jam 10 maka tidak wajib mengembalikan deui salat. Kenapa? Karena cukup dengan yakin deui mah ibadahna bangsa ubudiyah ka Allah ieu mau hubunganna gitu. Lain kepada manusia. Da Allah mau salah paham lah gitu simpelna. Talamun orang nebak-nebakan, walaupun kenyataannya benar itu waktu sholat, maka itu sholatnya tidak sah. Sisuganan we, iya waktu lohor, dah ada sepoek iya, sholat ya orang teh. Ternyata walaupun ketika beres sholat, pot orang tadi sholat lohor bener tuh waktunya bener, dah ini jam 2. Gitu. Maka tetap itu sholat tidak sah. Kenapa? Tidak melalui proses ijtihad neangan waktu sholat. Wal khamisu jeung ari nomor kalimana al khamisu istiqbalul kiblati eta nya ngadep kiblat al ka'bati tegasna Ka'bah. Wasumiyat jeung dingaranan. Naon wasumiyat jeung dingaranan itu kiblatan kana ngaran kiblat. Wasumiyat jeung dingaranan kiblatan kana ngaran kiblat li annal musolliya karena sanyana anu salat li annal musolliya karena sanyana anu salat yuqabilu eta ngadep si musolli kana kiblat kana Ka'bah punten. Yuqabilu eta yang hareup si musolli si jalma kana Ka'bah. Wa Ka'batun jeung ari ngaran Ka'bah. Wa Ka'batun jeung ari Ka'bah lirtifaiha eta luhurna Ka'bah wastiqbaliha jeung ngadepna Ka'bah bisodri kudada sartun eta syarat liman pikeun jalma qadaro anu kawasa siman. Sartun eta syarat liman pikeun jalma qadaro anu kawasa siman. Alaihi kana eta sodrun istiqbalul sodri. Alaihi kana eta madep. Wastasna jeung ngecualikeun. Nah istisnakeun. Hei, ada karan. Dieu. Wastasna jeung ngecualikeun saha al musannifu musannif min dzalika tina eta qadru alaihi. Min dalika tina eta qadru alaihi naon ma perkara dalika dakaro anu nyaritakeun hu kana eta ma dakaro anu nyaritakeun musannif hu kana eta ma biqaulihi ku dawuhan musannif. Lah. Jadi nomor ke-5 syarat salat itu adalah istiqbalul kiblat. Ail Ka'bah, walaupun ada beberapa pendapat mengatakan memisahkan antara kiblat jeung Ka'bah. Ada yang mengatakan seperti ini. Orang yang salat di dekat Ka'bah maka wajib niatna mustaqbilal Ka'bah. Tapi orang yang jauh dari Ka'bah niatna mustaqbilal kiblat. Naon kiblat? Sebab kiblat itu satrul Masjidil Haram, arah-arah Masjidil Haram. Tidak pasti harus menghadap ke Ka'bah.
Contoh kieu. Logikana. Kenapa kita ada yang mengatakan tidak boleh niat untuk orang yang jauh dari Ka'bah niat mustaqbilal Ka'bah? Karena kita itu tidak mungkin semuanya menghadap ke Ka'bah. Ka'bah ukurannya saeutik. Contoh ieu Ka'bah ya di dieu. Aya jalma berjamaah, imam yang hareup ka Ka'bah. Contohlah kita anggap imam yang hareup ka Ka'bah. Makmum panjang kan itu. Yang hareup ka Ka'bah moal. Awas tak. Ningali, kalau sebenarnya kalau kita harus menghadap ke Ka'bah, kuruna kieu kan? Urang imam yang hareup ka Ka'bah, makmum kalau menghadap ke Ka'bah karena ukuran Ka'bah kan kecil. Maka makmum kudu rada nyengsul saeutik belah dieu. Ieu rada nyengsul belah dieu. Terus seperti itu sampai memutar karena keadaan Ka'bah itu naon? Ukuran leutik. Maka yang diwajibkan itu satral Masjidil Haram, bukan hanya Ka'bah. Makanya yang paling baik itu adalah apa? Mustaqbilal kiblati, lain mustaqbilal Ka'bah. Kecuali lamun naon? Nadrul Ka'bah, urangan nempo Ka'bah baru. Urang niatna mustaqbilal Ka'bah. Yakin Ka'bah hareupeun urang gitu. Tapi lamun urang di Indonesia kan teu katempo Ka'bah, aya ge Ka'bah di Tenung tuh. Ka'bah cenah. Ka'bah di Mekah. Itu kan apa? Jadi nggak mungkin. Urang contoh kieu. Orang contoh banyak wata HP tak. Orang yang hareup ka HP. Contoh kita barang itu HP Ka'bah. Orang pas teu yang hareup kana HP. Pas anu ngamakmum ka urang yang mun tuturkeun urang yang hareup moal kana HP. Moal. Awas, kan itu. Contoh ibaratkan si Akbar teh Ka'bah. Si Makmur salat ditukangeun si Akbar maka pas. Si Makmur si Ripot. Si Ripot teh naon? Apa Ripot Makmur teh? Salat yang hareup kasih Akbar. Ai si Ripot mah pas yang hareup ka saha? Kasih Akbar, tapi anu ngamakmum belah katuhu, belah kencak yang hareup teh kasih Akbar. Henteu karena ukuran si Akbar leutik. Begitupun Ka'bah, ukuran Ka'bah itu enggak besar. Dan yang dihitung apa? Yang dihitung Ka'bah itu ukurannya ke atas bukan ke samping. Ari malaikat kumaha yang hareup ka kiblatna? Contoh jin itu wajib ibadah teu? Wajib, sedangkan alam jin contoh di atas. Di luhur eueuh Ka'bah, tapi tetap yang hareup ke arah-arah Ka'bah. Jadi Ka'bah teh kan ka luhur teh terus. Ka'bah bangunannya sakitu, tapi ka luhur itu tidak ada batasnya. Makanya kalau kita salat naon? Salat dina kapal terbang tong tinggi. Kan yang wajib menghadap Ka'bah naon? Dada. Jadi Allahu Akbar kieu meunang. Yang wajib itu dada. Kecuali mungkin sujud jeung ruku. Menyokiu sholat itu. Ketika berdiri, duduk dalam posisi yang dada bisa menghadap ke kiblat, itu wajib dada menghadap ke kiblat. Makanya kalau salam lobanu salah, assalamualaikum warahmatullahi batal sholat. Kenapa? Dada mengkol tina kiblat sebelum selesai sholat. Kalau salam kedua itu masalah. Contoh ya. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Tidak masalah karena sholat selesai setelah salam yang pertama. Kalau salam yang pertama jangan macam-macam. Assalamualaikum warahmatullahi. Beresan sholatna. Encan dadak geus mengkol tina kiblat maka batal sholat. Assalamualaikum warahmatullahi. Aya ini jalma teh jiga robot. Bar ka dieu kumaha? Soalnya kita nyeri beuheung kan? Nyeri awas mun nyeri beuheung tah. Loba kajadian jalma nyeri beuheung salamna kitu. Assalamualaikum warahmatullahi. Kajen teuing tong salam daripada batal salat. Ulah tinggi dan nyeri beuheung misalnya geus assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Babantaleun ngaranna lain. Awas lamun salam jangan seperti itu. Assalamualaikum warahmatullahi batal salatnya. Kecuali mungkin assalamualaikum warahmatullahi. Geus tah karena kieu naon tah mah. Entong. Dan salam nu kadua mah itu tidak wajib karena yang dinamakan salat aqwalun wa af'alun muftatahatun bit takbir wa muftatamun bit taslimul awal. Kita taslimil awal salam nu ka hiji. Nah, kenapa dalam waktu ketika sujud kita wajib nikel ke naon? Ramo, karena ini wajib menghadap ke kiblat. Nangtung ngadap ke kiblat. Ngadap, ruku, ngadap, duduk antara dua sujud harus seperti ini. Karena ini wajib menghadap ke kiblat. Awas tak? Jadi kudu kieu.
Lamun sujud ini kudu ditinggalkeun sujud teh. Sabab ini wajib menghadap ke kiblat. Dalam kondisi duduk, dalam kondisi berdiri yang wajib menghadap kiblat ada. Dan tapi alal qadri pikeun jalma nu mampu, cina teu mampu, teu naon. Contoh kergering. Non tidak memungkinkan untuk muterkeun gitu kang hadap ka kiblat. Itu tidak apa-apa. Nah, kan jalma gering teu bisa yang hadap ka kiblat. Dan yang harusnya kaluhur jalma gering mah ngagoler misalnya kan. Teu bisa bangun tong dipaksa gitu. Oh, lah teu dipaksa geus saya salat. Jadi ukuran Ka'bah itu Ka'bahna naon dihitung Ka'bah kaluhur. Jadi anu di kapal, yang di kapal teu kudu kieu salat teh. Kunaon maneh keur salat. Nah, geuning kitu kan Ka'bah dihadap. Aing di luhur dina pesawat. Kudu kieu kan dada wajib kakak. Awas Ka'bah kaluhur Ka'bah itu teh. Sampai tembus ke Sidratul Muntah itu Ka'bah kabeh. Gitu. Jadi ukuranna kaluhur. Nah, nya lamun anu aya di luhur, contoh kieu. Di sekitar Ka'bah kan loba bangunan tinggi pencakar langit. Ka'bah kan deet, non lain, non? Pendek kan Ka'bah itu. Jadi anu aya naon? Contoh Ka'bah dihandap, tong kieu salatna. Allahu Akbar, Ka'bah teh dihandap. Kieu urang. Tong gitu. Naon maneh? Itu Ka'bah dihandap aing ngadek kadinya dadana. Teu kudu Ka'bah ngitungna kaluhur. Nah, itulah yang masih banyak naon. Itulah naon? Masalahnya ngadep ka usahakan mustaqbilal kiblati, jangan mustaqbilal Ka'bah. Apa Ka'bahna eueuh. Allah.